Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni fil akhirati majalisan ahasinukum akhlaqan wa inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni fil akhirati aswa'ukum akhlaqan ats-tsarun al-mutafayhikun al-mutasyaddiqun. Hadirin jamaah pengawasan rahimakumullah, alhamdulillah dina denget ieu dina waktos ieu urang masih kena dipaparinan kesehatan, kasempatan tur kamampuan kanggo naonan salah sawios kewajiban urang nyaeta thalabul ilmi. Mudah-mudahan niat anu kapatri dina hate urang saterasna tigo amardotillah oge lengkah urang di bumi masing-masing dugi ka masjid ieu dicatatkeun ku Allah Subhanahu wa taala janten amalan mafulah sekaligus ngajantenkeun kifarat kanggo dosa-dosa urang sadayana. Amin amin ya rabbal alamin. Ikhwatul iman hadirin jamaah rahimakumullah. Dina waktos ayeuna dina dengan ayeuna tantangan zaman langkung berat kanggo urang sadayana. Termasuk dina kondisi waktos ayeuna murangkali urang sadayana teu acan aya kepastian iraha kanggo sakola deui di sakola. Ayeuna masih kene sakola di bumi masing-masing karena kebijakan-kebijakan anu memang kedah ku urang diikuti sareng ku urang ditaati. Ternyata Pak luar biasa cocobi urang sadayana ketika urang merasa atau kita mendidik di rumah masing-masing dengan full jam anak kita berada di rumah lebih terasa daripada ketika anak kita berada di sekolah. Nembe ayeuna mah karaos banyak. Nalika murang kali aya di bumi, nembe karaos kumaha liurna. Itu 3 bulan libur itu diuwihkeun deui ka bumi. Si sakolana henteu lami kamari oge kan mung perwakilan hungkul orang tua hungkul ieu teh. Waktu sumping ka sakola naon ngeluh orang tua teh. Bu irahanya sakola deui murang kali tuh kan gitu nya. Hari itu disakolakeun loba nyalakeun ka guru banyak itu. Hari dirumahkeun lieur cenah bade kumaha tuh. Nah tantangan zaman waktu ayeuna ternyata luar biasa. Memang dina kondisi sapertos ayeuna, kondisi ayeuna teu tiasa ditentukeun ku urang sadayana. Komo upami ayeuna kondisi sapertos kieu urang teu tiasa nentukeun sareng urang teu tiasa mastikeun saha wae gitu kan. Kalebet anu ahli oge tak acan tiasa mastikeun iraha rengsena iraha beresna. Nalika bade beres geuningan torojol aya deui gitu kan. Nah ieu di luar perkiraan urang sadayana. Nah da eta mah qadarullah Allah Subhanahu wa taala anu ngadamelna kantun urang nyalira anu tiasa menyikapi naon anu ku Allah Subhanahu wa taala dipasihkeun. Aya salah sawios sepuh ngeluh ka sim kuring. Saur sepuh eta, Ustadz minta waktunya. Untuk apa Pak? Untuk mengajar anak saya di rumah. Kenapa? Karena khawatir. Saya merasa bingung dan saya merasa khawatir kepada anak saya. Nah kunaon gitu Pak? Ayeuna murang kali teh lieur. Liurna naon? Terpapar virus. Virus naon Pak? Virus drakor. Nah gitu. Nah iya Pak untuk corona drakor gitu kan. Ayeuna 24 jam aya di bumi drakor teh drama Korea. Nah terutamina murang kali ali teh murang kali istri gitu. Dan yang lebih parah lagi bukan anak saya saja Pak Ustadz. Siapa? Termasuk istri saya juga sama. Aduh, atuh hari kitu mah plus 2 masalahna gitu. Nah ini Pak yang menjadikan tantangan bagi kita semua saat ini ketika anak kita keluar dari jati dirinya sebagai umat Islam
jati dirinya sebagai orang muslim yang seharusnya menjadikan orang yang uswatun hasanah itu adalah satu, tapi sekarang menjadi terbagi-bagi. Kabuktoskeun upami aya gaduh murangkali anu ngefans ka hiji jalmi pasti nyimpen fotona di kamar. Atanapi masang posterna di kamar. Yang menjadi masalah itu ketika anak kita ngefans ke satu orang tapi orang itu kafir. Kemudian dipajang foto tersebut. Salah satunya yaitu film drakor eta gitu. Nah, ini salah satu orang tua yang mengeluh dengan saya. Nah, ini tantangan bagi kita ini, bagaimana caranya kita mengembalikan jati diri anak kita sebagai seorang muslim agar menjadikan uswatun hasanah itu hanya satu. Siapa? Yaitu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi luar biasa, Pak, tidak hanya anak perempuan yang menjadikan fans orang-orang Korea, artis-artis Korea, tapi laki-laki, anak laki-laki juga sama. Kasaha nyata ke pemain bola. Fans nate kasaha ka orang-orang kafir kene. Boleh menonton, boleh, tapi tidak boleh berlebihan. Boleh suka, boleh, tapi tidak boleh berlebihan. Nah, ini yang menjadikan PR bagi kita semua, bagaimana caranya untuk merubah mindset anak kita saat ini, mengembalikan jati dirinya kepada semula. Allah Subhanahu wa taala menegaskan dalam surat Al-Ahzab bahwa Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam benar-benar menjadikan uswatun hasanah bagi kita semua. Dalam ayat pertama atau kalimat pertama, Allah Subhanahu wa taala memakai laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Lihat Pak kalimatnya, laqad. Lamnya taukid, qadnya taukid. Artinya penguat. Dua Pak taukid nauge double taukid. Kalaulah tidak penting-penting amat, mual Pak. Gitu. Allah tidak akan memakai kalimat laqad atau penguat dua. Karena ini sangat penting sekali dan ternyata dirasakan oleh kita saat ini dengan kondisi saat ini, maka terkenalah dengan ayat ini laqad kana lakum, penegasan Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua bahwa kata Allah Subhanahu wa taala bagi kalian itu fi Rasulillah, dalam diri Rasul uswatun hasanah, ada suri tauladan yang baik. Terkadang orang sulit untuk menerapkan bagaimana cara menerapkan uswatun hasanah dalam diri Rasulullah SAW kepada anak kita. Apa yang menjadi penghambat? Yaitu kita sendiri juga tidak tahu kan bagaimana gambaran Rasulullah SAW sehingga Rasul itu menjadi uswatun hasanah. Kenapa? Karena keterbatasan pengetahuan sirah, yaitu sejarah bagaimana pengorbanan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi kalau kita tahu bagaimana pengorbanan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sampai saat ini dapat kita rasakan pengorbanan Rasul, yaitu menjadi orang Islam, risalah Allah Subhanahu Wa Taala tersampaikan kepada kita semua, kita akan tahu dan kita punya bekal, sehingga kita tidak akan sulit untuk mengembalikan anak kita kepada jati dirinya, yaitu sebagai umat Muslim yang akan menjadikan Rasul itu sebagai uswatun hasanah, sehingga Rasulullah anu bakal dijadikan fans, Pak. Contoh dan suri tauladan yang paling utama dan paling pertama. Ada sebuah buku, saya lupa lagi bukunya apa. Kalau tidak salah tentang kumpulan-kumpulan orang yang paling berpengaruh di dunia. Itu. Penulisnya orang Islam? Bukan. Muslim? Bukan. Itu. Tapi ternyata dalam bukunya ditempatkan Nabi Muhammad SAW itu nomor pertama. Padahal bukan orang Muslim. Pertanyaannya, bagaimana orang tersebut bisa menilai Rasulullah SAW lebih baik daripada orang-orang yang didaftarkan olehnya dalam bukunya? Berarti tidak ada lain, dia juga membaca bagaimana perjalanan hidup Rasulullah SAW, sehingga menjadikan Nabi Muhammad menjadi orang yang pertama yang paling berpengaruh di alam dunia dibandingkan dengan orang-orang yang lainnya. Ngahyum. Ya,
Nah ini PR kita semua. Bagaimana caranya kita mengembalikan jati diri anak kita saat ini ketika ngefans kepada orang, tapi yang seharusnya bukan difanskan olehnya. Sampai ada video yang sangat mengkhawatirkan atau miris sekali ketika ada boy band dari Korea, Pak, gitu kan? Boy band dari Korea kebanyakan saha anu datang perempuan. Itu, dan kebanyakan juga orang muslim yang datang itu. Nah, berkerudung, oke, gitu kan? Pas ditunjuk naik ke panggung ditangkep kumaha? Nangis, Pak, atuh. Nangisna naon? Lain sieun dosa. Gitu. Nah, ini hilang jati dirinya atau gitu kan? Padahal kusaha bukan orang siapa-siapa dan bukan orang yang memang seharusnya untuk dijadikan suri tauladan olehnya, orang kafir deh. Gitu. Padahal ketika seorang perempuan dan seorang laki-laki bersentuhan, dalam hadis Rasulullah SAW dijelaskan, la an yut'ana fi ra'si ahadikum bimikhyatin min hadidin khairullah. Ketika ada seorang perempuan dan laki-laki bersentuhan, Pak, gitu kan, alangkah lebih baiknya ditojos ku jarum tina besi, gitu kan, daripada menyentuh lawan jenis yang bukan halal, gitu. Jantan upami orang acan erek nyabak anu acan halal, tojos heula, gitu ta. Nyeri henteu. Lamun nyeri tong waka nyampak gitu, lamun teu karasa nyeri sok nyampak gitu. Lamun nyeri kene mah tong nyampak gitu. Nah, itu alangkah lebih baiknya seperti itu. Nah, ini jati diri anak kita saat ini mulai terkikis. Mudah-mudahan orang tua yang senantiasa berada di majelis ilmu senantiasa terjaga sehingga bisa menerapkan kembali kepada anak-anak kita semua, yang menjadikan PR besar bagi kita. Terutama kita sendiri juga yang harus menjadi suri tauladan yang baik. Ketika kita tidak bisa menyampaikan yang jauh bagaimana cara menggambarkannya sehingga bisa menerap kepada anak kita, minimal kita sendiri sebagai orang tua yang bisa dijadikan cerminan oleh anak kita harus bisa menjadi suri tauladan yang baik. Nah, ini yang harus kita perhatikan dan perlu kita bahas kembali agar kita bisa menerapkan bagaimana Rasulullah SAW menjadi suri tauladan yang dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi uswatun hasanah. Sehingga sahabat ada yang bertanya tentang kebaikan dan dosa. Kemudian sahabat menanyakan itu kan kepada Rasulullah SAW, "Ya Rasul, apa kebaikan dan apa dosa?" Lalu Rasulullah SAW menjawab, al-birru husnul khuluq. Nah, ini salah satu yang dimiliki oleh Rasulullah SAW. Kenapa Rasul menjadi uswatun hasanah? Kata Rasul, al-birru, kebaikan itu husnul khuluq, akhlak yang baik. Wal ismu, dan dosa itu mahaka fi sodrika wa karihta an yatoli'a alaihin nas. Dan dosa itu apa yang ada dalam hati kalian, kemudian kalian malu atau benci ketika ada orang lain mengetahuinya. Leres, Pak? Nalika orang aya niatan kanggo ngalakukeun kagorengan, upami batur terang benci, kan gitu. Teresep, nah, da dosa anu rek urang dilakukeun. Tah itu kata Rasulullah SAW. Tapi yang perlu kita perhatikan, Pak, satu yang dimiliki oleh Rasulullah SAW yaitu husnul khuluq. Rasul memakai kalimat awalnya yaitu al-birru. Padahal dalam arti yang lain al-birru itu apa? Daratan. Daratan. Kenapa Rasulullah SAW menyandingkan al-birru dan husnul khuluq? Kebaikan itu disebutkan al-birru, husnul khuluq yaitu akhlak yang baik, menjelaskan bahwa akhlak yang baik itu adalah perbuatan yang terbaik. Wajar kalau Rasulullah SAW disebut atau menjadi uswatun hasanah. Kemudian dalam ayat juga Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita semua birrul walidain, berbuat baiklah kepada kedua orang tua. Allah memakai kalimat biru, Pak. Itu.
masih kene dalam arti yang lain yaitu daratan. Nah gitu kan. Nah minimal Pak, upami urang hoyong mulang tarima ka kolot teh sok bere saluas daratan. Tiasa henteu urang ngawihkeun. Moal sesah ngawihkeun oge minimal kitu. Ayeuna aya kasus ngasuskeun orang tuana ka penjara gitu. Nah, pedah menggelapkan uang warisan gitu. Untung polisi ngarti gitu kan, teu ditarima apa kasusna oge gitu. Aya ku bisa kitunya gitu kan. Keukeuh deui budakna teh anger pokona mah hayang dikasuskeun. Untung ku kolota teh teu ditagih, sok atuh balikeun heula ujang dahareun anu geus ku mamah dibere ka anjeun teh. Nepikeun ka anjeun badag sagede kitu sok. Terus asina kadiekeun deui karek ku mamah engke dibeken ieu naon duit teh gitu. Nah, untung teu ditagih kitu. Gitu kan? Nah, kolot mah dan teu inget Pak naon anu tos dibere. Gitu kan? Laras urang oge sami, bapak-bapak anu tos parantos gaduh murang kali da teu emut atuh tos dipasikeun ka murang kali mah nya Pak. Gitu. Sugan hoyong nagih deui kan henteu. Gitu. Sim kuring oge sami. Sok sanos da acan gaduh murang kali da janten murang kali Pak abdi oge murang kali nu jadi kolot nalika sepuh masihan ka urang sadayana tuangan kasim kuring da sugan nagih deui sakumaha ambekna henteu Pak teu inget. Nu penting mah budak sehat bageur soleh eta harepanna mah gitu. Nah ini yang menjadi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebagai suri tauladan, yaitu memiliki husnul khuluq, yaitu akhlak yang baik. Sehingga Rasul menjelaskan lagi pada dalam hadis yang lain bahwa orang yang paling dicintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yaitu yang paling baik akhlaknya. Inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni. Rasul itu mencintai orang. Sehingga kata Rasul wa aqrabakum minni, dan dia juga akan dekat denganku fil akhirah, nanti di akhirat. Apa? Ahasinukum akhlaqan, karena kebaikan akhlaknya. Kemudian wa inna abghadakum ilayya, dan Rasul membenci yang ada pada diri kita semua. Apa? Wa ab'adakum minni, dan kita juga akan jauh dari Rasulullah SAW fil akhirah nanti. Kenapa? Yaitu aswa'ukum akhlaqan, karena kejelekan akhlak kita semua. Ciri akhlak kita jelek ada 3 disebutkan oleh Rasul. 1. Atsartsarun. 2. Al-mutafaihikun. 3. Al-mutasyaddikun. Anu kahiji Pak atsartsarun. Apa yang dimaksud dengan atsartsarun? Loba ngomong, seueur nyarios gitu ta. Tapi henteu janten maslahat nyariosna teh. Gitu. Kalah janten madorot. Terus anu kadua al-mutasyaddikun, sombong. Anu katiluna al-mutafaihikun, orang yang terus-terus berbicara tapi tidak disaring pembicaraannya, celetak-celetuk gitu. Nah ini salah satu gambaran akhlak yang jelek yang dibenci oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dalam hadis yang lain, ketika kita ingin dekat dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, bukan hanya akhlak yang baik. Ketika ada seorang sahabat yang menginap di rumah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, lalu di tengah malam sahabat itu menyajikan satu wadah air untuk Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berwudu. Setelah Rasul memakai air wudu itu, lalu Rasul menawarkan, apa yang kamu inginkan? Gitu. Rasul nawaran Pak naon anu hoyong didoakeun. Nah kinten-kinten upami urang ditawaran ku Rasul hoyong didoakeun naon Pak anu kasuhunkeun ku urang. Hayang beunghar didoakeun ku Rasul ge Pak. Upami ditawisan ku Rasul gitu. Ngan hanjakal Rasulullah teu aya gitu ayeuna mah. Nah kumaha atuh carana supados urang tiasa sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kata Rasul, kata sahabat itu ketika mendengar tawaran dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa jawabannya? Aku ingin bersamamu kelak di akhirat. Lalu Rasul menganjurkan satu, Pak, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu fa'aktsaros sujud, perbanyaklah sujud. Apa maksudnya perbanyak sujud? Nyata ngalaksanakeun sunah-sunah
Rasul gitu. Seueur Pak sunah Rasul? Seueur. Mampu henteu urang ngalaksanakeun sadayana? Teu Pak. Susah itu. Ari susah terus kumaha atuh urang hoyong caket sang Rasul ke di akhirat? Jangankan kita Pak, yang dekat dengan Rasulullah SAW saja, para sahabat tidak bisa memaksimalkan untuk melaksanakan sunnah Rasulullah SAW. Gitu. Tapi tetap berusaha untuk semaksimal mungkin melaksanakan sunnah Rasul. Gitu. Nah, jantan salah satu yang ingin kita bersama Rasul itu, satu yaitu akhlak yang baik, kedua nyata memperbanyak sunnah Rasulullah SAW. Salah sawiosna naon anu biasa sok kurang dilaksanakan minimal tong dikantunkeun teh nyata salat rawatib. Qobla subuh, qobla duhur, ba'da duhur, ba'da maghrib, ba'da isya. Sadayana aya sabaraha? 10 atanapi 12. Upami Bapak milih qobla duhurna 4 rakaat. Janten qobla duhur pilihan bade 2 rakaat mangga, bade 4 rakaat mangga rawatibna. Tapi upami Bapak milih anu 4 rakaat teu aya atahiyat awal gitu. Langsung 4 rakaat sekaligus gitu tah. 12 rakaat atanapi 10 rakaat tah minimal ieu Pak rawatib we gitu. Bukti para sahabat tidak sanggup Pak upami sapertos Rasulullah pisan ngalaksanakeun sunah Rasul. Hudzaifah wae waktos ngiring berjamaah sareng Rasul nyaeta waktos tahajud teu kiateun Pak. Luar biasa Rasul ngalaksanakeun sunahna. Nuju sahajud sarakaat 3 surat. Al-Baqarah, An-Nisa, Ali Imran sarakaat eta teh. Hudzaifah gitu kan, Hudzaifah waktu ngiringan ngemut Rasul ngawaskan surat Al-Baqarah siga nama di ayat ke-100 ge ruku gitu. Nah sahabat mah Pak gaduh emutan teh nalika Rasul ngawas surat Al-Baqarah di ayat 100 meureun gitu kan lirena teh ari urang nalika imam maca surat Al-Baqarah siga nama di ayat kalima oge meureun ruku gitu. Nya jauh-jauh kene oge hareupeun gitu. Nah, sahabat mah gitu, ayat 100 ruku. Tapi luar biasa, tidak sampai itu Rasul menyelesaikan surat Al-Baqarah, Pak. Henteu beres di surat Al-Baqarah dilajengkeun ka surat An-Nisa, tos surat An-Nisa Ali Imran. Kemudian ruku dan rukunya lama sebagaimana ia berdirinya. Tuh. Gitu. Bapak gaduh murotal dina HP, tinggal surat Al-Baqarah sabaraha jam, Pak? Nah, Al-Baqarah hungkul dah. Tacan tamean surat An-Nisa, mau Ali Imran deh. Nah, kinten-kinten aya panginten 3 jam mah, cepet eta teh gitu kan. Upami lambat wallahu a'lam bishawab. Bade nyobian? Saha nu hafal? Aya gitu. Waktu ruku Hudzaifah kumaha apa? Dalam hatinya serasa aku ingin pergi dari Rasulullah SAW. Hoyong kabur Pak gitu. Sahabat eta teh komo urang. Gitu. Nah itu sahabat yang paling dekat dengan Rasulullah SAW. Ketika ingin semaksimal mungkin melaksanakan sunnah Rasul, tapi upami hoyong full ngalaksanakan sunnah Rasul, ternyata sahabat oge teu aya anu sangem gitu. Komo urang, meskipun kita juga tidak sanggup jauh dengan sahabat. Sahabat mah maksimalnya luar biasa. Kita juga punya niat maksimal untuk melaksanakan sunnah Rasulullah SAW. Mudah-mudahan urang ke tiasa sareng Rasulullah SAW. Dan yang paling penting saat ini yang menjadikan bekal untuk kita yaitu bagaimana caranya agar kita bisa memiliki husnul khuluq, yaitu akhlak yang baik, salah satu yang akan menyertakan kita dengan Rasulullah SAW kelak di akhirat. Dan itulah yang paling dicintai oleh Rasulullah SAW. Teras anu salajengna saur Rasul oge mukmin yang paling sempurna imannya adalah yang terbaik akhlaknya. Rasul ngajelaskeun dina hadisna akmalul mu'minina imanan. Iman yang paling sempurna orang mukmin itu yaitu ahsanuhum khuluqan, yang paling baik akhlaknya. Al muwatta'una aknafan, siapa yang paling balik akhlaknya itu yaitu orang yang menghormati tamunya. Akramud duyuf banyak itu kan menghormati tamu.
gitu. Nyata nu pami aya tamu sumping ka bumi teh, aduh kedah disugemakeun. Eta teh salah sawios anjuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tamu teh tong dianggap semah. Naon semah? Ngahesekeun nu boga imah. Atuh nyapugu karek datang oge urang mah geus suuton gitu kan. Boa rek nganjuk duit. Gitu. Nah, ketika ada tamu pokona mah kedah disugemakeun minimal naon Pak? Nyayogikeun cai herang atuh tah. Gitu. Eta ge tos nyugemakeun gitu kan. Nah, itu salah satu ciri akhlak yang baik yang dijelaskan oleh Rasul, yaitu seorang mukmin yang sempurna keimanannya. Teras naon Pak? Alladzina ya'lafuna wa yu'lafun, yaitu orang yang mencintai dan dicintai, saling mencintai satu sama lain. Orang yang mencintai dan dicintai, gitu kan? Nah, ini salah satu akhlak yang baik. Itu buktina sahapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rasul itu mencintai umatnya dan Rasul oge dicintai gitu. Saking mencintai umatnya, ketika sakaratul maut Rasul nyebatkeun naon Pak? Ummati ummati. Sok saha Pak? Diurang nuju sakaratul maut ingat saha? Ayan teu. Padahal Rasul gaduh caroge gaduh bojo, gaduh istri, gaduh banyak, gaduh murang kali, gaduh harta. Nah, jadi pertanyaan, Rasul gaduh harta henteu? Gitu. Rasul gaduh istri, gaduh murang kali, tapi waktu badai ngantunkeun saha anu disebatkeun? Umatna, Pak. Kurang kumaha Rasul cintana ka umat atuh. Nuju sakaratul maut wae bade ngantunkeun Rasul mah masih kena imut urang gitu kan, emut urang gitu. Ari urang emut ka Rasul kadang nuju dimotivasian mah nembe emot, ari teh motivasi mah hilaf begitu kan. Nah, Rasul mah sampai mencintai umatnya dan kita juga mencintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Akhlak yang baik, yu'lafuna, ya'lafuna, wa yu'lafun, mencintai dan dicintai. Sareng saur Rasul oge, wala khaira fi man la ya'lafu wa la yu'laf, dan tidak ada kebaikan bagi seseorang kecuali saling mencintai, gitu kan? Urang oge sami, urang saling mencintai, caroge sareng bojo kacaroge saling mencintai, cintana janten pahala. Nah, kumargi terikat dengan salah satu ikatan yang paling sakral, yaitu pernikahan. Ayeuna upami aya jalmi anu saling mencintai tapi tak acan terikat ku pernikahan, kumaha cintana Pak? Palsu cintana mah, dusta banyak. Itu I love you bohong gitu kan, bobogohan bohong wali kawin bobogohan itu cintana palsu. Nah, da yang menimbulkan itu bukan dari rahmat dari Allah Subhanahu wa taala tapi syaitan gitu kan. Nah, ini tantangan juga untuk kita semua ketika kita mempunyai seorang anak kemudian tumbuh dewasa, lalu timbullah rasa perasaan seperti itu, manusiawi Pak. Daya tama memang dipasihan ku Allah Subhanahu wa taala, tapi bagaimana caranya agar kita bisa membenteng dan membatasi sehingga cinta yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala tetap berada di jalan Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Janten supados janten rahmat kanggo urang sadayana. Nah, itu Pak, ahasinukum akhlaqan, yaitu akhlak yang baik yang dijelaskan oleh Rasulullah menjadikan gambaran keimanan yang paling sempurna bagi seorang mukmin. Kemudian kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ada juga pemimpin yang dibenci oleh umatnya. Padahal pemimpinnya mencintai umatnya, tapi sebaliknya umatnya mencintai pemimpinnya. Mungkin tepat ungkapan sapertos gitu. Ketika pemimpin mencintai seorang umat atau sekelompok umat, tapi umatnya membenci, mungkin Pak, logis. Tidak mungkin ketika pemimpin mencintai umat lalu umatnya membencinya, mual Pak. Itu tidak logis gitu kan, kecuali kalau pemimpinnya zalim baru umatnya membencinya. Dan mual mungkin lamun pemimpinnya zalim umat
tai gitu. Jadi itu logika terbalik. Tapi Rasulullah SAW menjelaskan, salasatun la turfa'u sholatuhum, 3 orang yang tidak akan diangkat sholatnya oleh Allah Subhanahu wa taala, fauqa ru'usihim shibron, meskipun Pak sajengkal di luhureun mastakana moal diangkat ku Allah mah. Gitu, sajengkal oge moal diangkat salatna. Saha? Anu kahiji rajulun umma qauman wa hum lahu karihun. Anu kahiji nyaeta jalmi anu janten pamimpin hiji kaum tapi kaumna benci ka pamimpin eta. Benci Pak, tah janten pamimpin anu dipika benci ku kaumna moal diangkat salatna. Gitu. Berat Pak. Nah, ieu kudu siap upami urang janten pamimpin teh gitu. Tinggal heula kondisina, upami orang tos diamanatan siap eta mah gitu. Tapi moal mungkin upami pamimpinna mika cinta ka umatna, umatna benci moal mungkin. Pasti nalika umatna benci teh nalika pamimpinna zalim gitu. Rasul Pak tinggal janten pamimpin kumargi cinta ka umatna sakitu luar biasana, umatna benci henteu. Henteu Pak, teu aya anu benci gitu. Kajabi umat anu sasar kan gitu. Umat anu salah, umat anu sesat, anu henteu menerima Rasul Muhammad sebagai Rasul gitu. Sanes Rasulna anu salah mah nyaeta umatna. Sadeui anu kadua nyaeta wamroatun batat wa zaujuha 'alaiha sakhitun, yaitu seseorang yang tidur tapi dalam tidurnya teh Pak ngambekna ka saha? Kanu janten istrina gitu. Moal ditampi saha napa nu moal ditampi salatna teh? Istrina gitu. Nah Bapak atuh sare teh bat ngambek kunaon Pak? Tadi bereng tong teuingeunnya. Tadi bereng. Nah itu Pak, 2 eta gitu. Jadi istri yang membuat suami marah sampai dibawa tidur, moal ditampi salatna. Anu katilu nyaeta wa akhwani mutasarimani, yaitu 2 saudara yang saling bermusuhan. Nah, urang gaduh dulur kade gitu kan. Lamun salila ieu masih keneh paguntreng Pak bereskeun. Gitu. Bisi ngarasa aman, ternyata saur Rasul salatatun la turfa'u sholatuhum, moal diangkat salatna sok bereskeun ti ayeuna keneh gitu kan. Sok ayeuna mah silih menta hampura nyuwunkeun hapunten hese teu Pak? Henteu nya Pak, naon anu hesena? Gengsi, ego kan gitu, berat gitu. Kok da itu nu salahna mah lain urang gitu kan. Si itu mah anu beuki goreng diomongkeun teh sarua we goreng dua-duana oge atuh kitu nya. Nah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang dibenci umatnya yaitu seorang pemimpin yang dibenci umatnya tidak saling mencintai, maka pemimpin itu tidak akan diangkat salatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Berat Pak gitu. Termasuk orang oge janten pamimpin kula warga umatna istri murang kali upami posisi orang dibenci ku keluarga orang kumaha gitu. Ternyata berat janten pamimpin. Mudah-mudahan orang janten pamimpin anu dipika cinta ku umatna. Naon anu janten uswatun hasanah ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanggo urang sadayana? Hiji, Rasul teh Pak jalmi anu sabar. Sabarna luar biasa. Upami Rasul teu sabar Pak nyebarkeun Islam da moal dugi ka urang sadayana, moal dugikeun ka ayeuna upami Rasul teu sabar mah buktosna saha? Sapertos Nabi Yunus gitu kan. Nabi Yunus sabar henteu Pak? Kahiji mah teu sabar gitu kan. Nah da lieur atuh gitu kan, diemutan tos kumaha gitu kan, beak dengkrak umatna teh anger we kitu keneh kabur we di umatna, padahal teh aya parentah ti Allah Subhanahu wa taala piwarang hijrah gitu. Hidang we Nabi Yunus mah angkat gitu kan, ngantunkeun umatna dihukum ku Allah Subhanahu wa taala. Naon hukumanna? Dihakan ku lauk paus gitu. Nah dugikeun ka dikerem ku Allah Subhanahu wa taala, kersaning Allah Subhanahu wa taala sabaraha lami Pak aya di perut ikan paus Nabi Yunus? Nah, 40 hari 40 malam upami sanes mukjizat ti Allah Subhanahu wa taala da jalmi biasa mah tos maot
Pak gitunya. Di perut di jero beuteung sato gitu kan, masih kene bisa bertahan. Di piwarang kanggo tafakur ku Allah Subhanahu wa taala teh kan, dipasihan kesempatan nalika sadar diuihkeun deui gitu kan, kembali deui ka umat. Nah kanggo dakwah deui gitu. Upami atos waktosna atos gitu. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam luar biasa sabarna. Ieu oge anjuran ti Allah Subhanahu wa taala kanggo urang sadayana supados urang ngagaduhan akhlak anu sae nyaeta husnul khuluq. Saur Allah Subhanahu wa taala dina surat Ali Imran ayat 200, ya ayyuhalladzina amanu isbiru, ya jalma-jalma anu ariman, isbiru bersabarlah, wasobiru dan tetaplah dalam kesabaranmu, warobitu dan bersiap-siagalah. Naon maksudna apa? Bersiap-siagalah untuk mendapat kemenangan. Gitu. Banyak Pak konteksna, upami nuju perang sabar gitu kan. Upami orang ayah berada di dalam kesabaran, maka bersiap-siap mendapatkan kemenangan, menang dina peperangan gitu. Ayeuna urang kondisina henteu nuju perang, tiasa janten disumpingkeun ku Allah Subhanahu wa taala ujian anu abot ka urang sadayana, isbiru sabar, wasobiru namina teh berada ketetapan dalam kesabaran, warobitu siap-siap mendapatkan kemenangan. Pasti Pak dina hiji hal anu ku Allah Subhanahu wa taala didugikeun ka urang sadayana, bade anu sae bade anu awon, upami urang sabar teras ditetapkeun dina kasabaran urang sadayana, maka ku Allah Subhanahu wa taala bakal disumpingkeun nyaeta kemenangan kanggo urang sadayana. Bahkan dina hadis anu sanes, dina hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam takjub Pak kajalmi anu iman teh. Naon takjubna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Saur Rasul, ajaban li amril mukmini, takjub kajalmi anu iman mah, inna amrohu kulluhu khairun. Nah setiap urusan jalmi anu mukmin mah khairun, janten kasayan Pak. Jalmi anu mukmin mah tanu kieu teh dzakali ahadin illa lil mukmini, moal kapendak ti saha wae oge illa lil mukminin, kajabi ti jalmi anu iman. Naon maksudna? Inna asobathu sarro'a syakaro, jalmi anu mukmin mah upami ku Allah Subhanahu wa taala ditimpakeun musibah Pak anu sae, ditimpakeun ku Allah Subhanahu wa taala kasayan, syakaro jalmi anu mukmin mah syukur gitu. Alhamdulillah, syukuran ka Allah Subhanahu wa taala. Fakana khairon lahu, tah eta leuwih hade. Terasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in asobat huddarau, upami ku Allah Subhanahu wa taala ditumibakeun ka manehna kahadean kagorengan gitu panya, ku Allah Subhanahu wa taala teh diuji naon Pak? Sobaro, sabar Pak gitu. Nah ini mual aya Pak gitu kan di diri jalmi anu sanes kajabi di orang-orang mukmin hungkul gitu. Matak nalika urang kenging musibah ti Allah Subhanahu wa taala, naon anu kurang diucapkeun? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anu kurang diucapkeun teh nyaeta kalimah thayyibah sanes kalimah anu awon gitu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Luar biasa. Sabar Pak. Jadi salah sawias sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam janten uswatun hasanah. Urang oge dituntut kanggo sabar supados urang kenging nyaeta janten jalmi anu ngagaduhan husnul khuluq, akhlak anu sae. Teras Rasul oge ngagaduhan sifat malu Pak, kaisin gitu tah. Aya hadis anu ngajelaskeun al haya'u minal iman gitu. Malu itu sebagian dari iman. Waktu siraha, nah hadis ieu teh asbabul wurudna nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngenging wahyu dari Allah Subhanahu wa taala nyaeta kewajiban salat gitu kan. Rasul diangkat ku Allah Subhanahu wa taala didugikeun wahyu kana kewajiban salat. Anu pertama kewajiban salat teh sabaraha waktu Pak? 50 waktu. Turun pendak sareng saha? Nabi Isa. Saur Nabi Isa, moal kuat umat anjeun mah uih deui Rasul teh didispen
Itu kan dikurangan ku Allah Subhanahu wa taala, dikorting deui Pak. Janten sabaraha rakaat satengahna. 25 eda serakaat. 25 waktu. Gitu kan? Turun deui pendak deui sareng Nabi Isa, saur Nabi Isa kumaha? Moal kuat. Uih deui Rasul teh mendakan deui Allah Subhanahu wa taala. Ku Allah teh dipasihan deui, dikirangan deui janten sabaraha akhirna mah 5 waktu. Lungsur deui pendak deui sareng Nabi Isa, saur Nabi Isa kumaha? Moal kuat umat anjeun, tapi Rasul teh kumaha apa? Izin uah uih deui ka Allah Subhanahu wa taala. Padahal mah coba nya panya. Namun sakali deui. Sigana sabaraha waktu. Gitu. Namun sakali deui mah tiasa jadi sawaktu. Gitu. Tapi Rasul izin Pak. Nah dina eta al haya'u minal iman, izin teh kalebat dina kaimanan gitu. Lebar Pak gitu kan. Luar biasa. Tapi ternyata leres saur Nabi Isa, umat anjeun moal kuat sok sanaos 5 waktu, ternyata masih kene seueur anu teu tiasa ngalaksanakeun salat 5 waktu. Gitu. 5 waktu subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Aya perobihan Pak dina rakaatna. Kawit nama 222 itu kan kajabi anu teu robih teh maghrib sareng subuh. Maghrib mah tetap 3 rakaat, ti ngawit diwajibkan salat. Gitu kan? Anu robih teh isya, asar, zuhur. Kawitna 2 janten 4. Itu nyata di mana waktu Rasulullah SAW saat hijrah di Madinah. Perubahan waktu perubahan rokaat gitu. Tuh atunya ente di korting deui atau padahal mah tetap duanya. Dua-dua. Tapi di pasihan dua-dua apa? Waktu orang nuju safar gitu. Nyata tiasa dihijikeun gitu kan qasar gitu ta. Upami nuju safar gitu ta. Nah itu Pak, malu, rasa malu gitu kan salah sawias dina kamen. Kalebet urang oge manya urang teu gaduh ka isin Pak. Nalika urang nuju ngalaksanakeun kaawonan, urang ngalaksanakeun maksiat piraku urang teu ngagaduhan ka isin. Bapa bade nyumput di mana wae oge ngalakukeun kasalahan ku Allah Subhanahu wa taala mah bakal kapendak, bakal katinggal gitu. Dina cuaca sapertos kumaha, waktos iraha nuju caang nuju poe ku Allah Subhanahu wa taala mah moal kalangkung pasti ku Allah Subhanahu wa taala bakal kacatetkeun. Kamera Allah, CCTV Allah mah moal tiasa terhalang ku naon-naon oge. Iraha engke ditampilkeunna nyaeta di yaumut taghabun Pak. Di hari ditampilkana dosa-dosa, cing kabayang teu Pak? Nalika urang nuju naon dina hiji waktu urang ngarasa aman, urang ngarasa batur teu aya anu terang, dina hiji saat ku Allah Subhanahu wa taala ditampilkeun. Dina waktos eta teh urang teh bakal isin Pak, isina luar biasa. Hoyong ngabalieur paninggal moal tiasa da katinggal we angger. Alim ninggal angger we katinggal di yaumut taghabun. Mata surah Allah Subhanahu wa taala dina surah Al-Alaq mah disindir. Alam ya'lam bi annallaha yara. Nah maranehna teh teu apal bi annallaha yara, yen Allah teh ningali naon anu ku maranehna dilakukeun. Terus Allah Subhanahu wa taala oge ngajelaskeun dina surat An-Nisa ayat kahiji, saur Allah Subhanahu wa taala innallaha kana 'alaikum raqiba. Allah teh nyarengan urang sadayana, sareng Allah Subhanahu wa taala teh ngajaga urang sadayana. Terus saur Allah Subhanahu wa taala dina surat Ghafir ayat 18 ngajelaskeun ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfis sudur. Allah mah terang Pak soca anu khianat sareng naon anu disumputkeun dina hate urang sadayana. Tuh, ayeuna urang ngemut bade ngalakukeun kasalahan di mana kesempetanana. Allah Subhanahu wa taala moncorong, Allahumma innallaha samiun alim, Allahumma innallaha alimun bidzatis sudur, Allahumma samiun basir, gitu kan? Maha mengetahui, maha melihat, maha mendengar, maha mengetahui segala apa yang ada di dalam hati kita semua. Cing, iraha urang aya kesempatan kau ngalakukeun kamaksiatan nyumput, Pak. Teu aya kesempatan piraku urang teu izin. Gitu. Ku Allah disindir alam ya'lam bi annallaha yara.
Maka saur Rasul dina hadisna upami urang teu ngagaduhan isin, idza lam tastahi fasna ma syi'ta. Lamun anjeun teu boga kaera, sok lakukeun sakahayang anjeun. Gitu, Pak. Lamun urang teu gaduh ka isin, pek kitu. Saha anu teu gaduh ka isin? Nu gelo. Gitu. Nyapanya? Itu tinggal satu tos pugu satu mah da bujeng-bujeng gaduh sifat kaisin banyak akal oge teu gaduh nyanten moal gaduh kaisin gitu kan. Jalmi anu teu waras mah gitu akalna tos terganggu moal gaduh kaisin gitu, sehingga di jalan oge kan melakukan sakahoyongna joget-joget oge hei geuningan Pak gitu buat ka genah gitu. Nah, dah sudah tidak ada rasa maluna. Maka saur Rasul, idza lam tastahi fasna ma syi'ta. Lamun tos teu gaduh ka isin, sok anjeun ngalakukeun sapuasna naon anu bade ku anjeun dilakukeun. Gitu. Janten ternyata rasa malu betul-betul sebagian dari iman teh nunjukeun malu teh bakal ngajantenkeun hiji kasayan kanggo urang sadayana upami urang isin ngalakukeun kamaksiatan, upami urang isin ngalakukeun dosa. Saur Rasul, al haya'u la yati illa bi khairin. Rasa malu itu tidak akan mendatangkan kecuali kebaikan. Gitu. Tapi emot Pak, maluna nyeta dina ngalaksanakeun dosa. Tapi upami malu dina ngalaksanakeun atanapi milarian ilmu mah lepat. Gitu. Nyata upami milarian ilmu mah kade tong isin. Upami orang isin, Allah oge bakal isin, Pak. Gitu. Kan dina hadis riwayat Bukhari mah dijelaskeun banyak. Tilu jalmi nalika angkat bade ka pangajian, hiji ninggal geuningan pangajian oge pinu, balik deui we Pak. Gitu. Teu jadi. Dua, aya pangajian ngiring, Pak, tapi di tukang gitu. Api anu hiji deui mah seseleket. Itu tah calik di pangpayuna sehingga Allah Subhanahu wa taala mencintai gitu. Nyaten upami dina milarian ilmu mah teu kengeng isin. Nah, kumargi salah satu bencana ilmu urang teu tiasa kengeng ilmu teh nyaeta rasa malu gitu. Tah eta Pak. Teras anu salajengna nyaeta menahan amarah. Sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam janten uswatun hasanah sareng carana urang supados urang tiasa ngengengkeun husnul khuluq, akhlak yang baik nyaeta nyontok kana sifat Rasul nyaeta anu terakhir menahan amarah. Seueur Pak saleresna mah tapi kusim kuring diringkas sareng dicandak anu inti-intina. Menahan amarah Pak kabuktoskeun Rasul mah iraha ngambekna Pak. Kantos ngambek. Ya kantos banyak kesel mah kantos atuh da manusiawi gitu kan. Rasul henteu mungkin upami teu acan kantos kesel, tapi ari nepikeun ka ngambek mah lepas kendali henteu Pak. Rasul mah menahan amarah luar biasa. Upami Rasul Pak henteu menahan amarah gitu kan, hese nahan amarahna moal mungkin Islam tersebarkan. Kebanyakan para sahabat anu lebet Islam teh kumargi ninggal akhlak Rasul. Seseueurna ninggal akhlak Rasul. Cobi Pak, cerita ieu tos sabaraha kali didugikeun, tapi da angger urang teh resep we sareng resep caritana teh. Ieu janten contoh kanggo urang sadayana. Rasul sok masihan tuang ka orang Yahudi anu lolong teh di pasar gitu kan. Setiap hari Pak masihan tuangeun teh sareng teu sebatas masihan tuangeun tapi dihuapan gitu. Nuju ngahuapan jalmi eta kumaha Pak? Nah, gitu Pak. Jalmi eta teh nyarios nyoros cos we, sareng nyariosna oge sanes anu sae tapi nu awon. Gitu. Nuju ngahuapan teh naon? Kadejangnya tong ngadeuketan Muhammad cenah. Muhammad teh anu gitu kan. Digogoreng we Pak gitu. Padahal anu ngahuapan teh Nabi Muhammad. Cing Pak upami urang ngahuapan jalmi anu lolong gitu tah. Kinten-kinten kumaha nya dibere nya dihuapan ku urang teh ngomong teh gitu. Si kana mah jejokeun we gitu.
Kan gitu, mual kuat Pak urang mah. Tapi Nabi Muhammad Rasul mah luar biasa. Sabar weh dihuapan teh nya weh gitu. Ente nyebatkeun Abi Muhammad mah sugan gitu, henteu Pak. Tapi ngahuapan weh jempe weh Nabi Muhammad mah ngadangukeun weh gitu. Luar biasa na Rasul. Gitu kan? Bujeng-bujeng urang anu neraskeun kadua saha? Abu Bakar. Khalifah Pak, selepel Abu Bakar. Khalifah Abu Bakar gitu kan neraskeun kebiasaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gambaran kanggo urang sadayana bujeng-bujeng urang Khalifah Abu Bakar wae waktos ngawitan pertama kali ngahuapan eta anu lolong kumaha sigana mah teu habis pikir merenya urang ngalamun Rasul bisa ngahuapan jelema nu kieu gitu. Abu Bakar oge kan kasar gitu tak kesel Pak gitu. Urang sigana mah tinggangkeun gitu. Jelema nu kieu urus tunjung gitu kan teu mulang tarima gitu. Saatosna Rasul ngantunkeun ku Khalifah Abu Bakar diteraskeun. Kesel Pak, Abu Bakar oge sami nah geuningan kieu anu dihawapan ku Rasul teh. Nuju ngahuapan gitu kan emot ka Rasul gitu. Nangis Abu Bakar teh didugikeun atuh saha anu ngahuapan ajeun teh ternyata Muhammad sami Pak. Akhirna dina waktos eta dua-duana oge nangis. Abu Bakar nangis, jalmi eta oge nangis. Tungtung nama lebat Islam. Gitu. Terus anu kaduana naon? Nyaeta orang Yahudi anu sok nyiduhan Rasul nalika Rasul bade lebat ka Ka'bah. Ku Rasul teh diciduhan we ku Nabi Muhammad efek murakur astagfirullah. Rasul teh diciduhan we ku orang Yahudi gitu kan. Terus setiap ngalangkung gitu diciduhan ngalangkung we Rasul mah waktu teu aya hiji saat teu aya nyiduhanana kumaha cek Rasul kan ditaroskeun Pak ka mana anu nyiduhan teh ari urang cing kumaha nalika urang ngalewat bade ka masjid unggal poe anu nyiduhan bade kumaha gitu kan moal nyiduhan teh urang bade baledog gitu ku batu kan gitu sigana mah moal kuat urang mah Pak. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam luar biasa Pak, nahan amarah nalika nyebarkeun Islam risalah Allah Subhanahu wa taala ujian yang sangat luar biasa. Tapi waktos eta oge kumargi akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu luar biasa akhirna mah orang Yahudi eta oge lebat Islam. Nah gitu Pak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jatuh uswatun hasanah, suri tauladan yang baik kanggo urang sadayana. Berarti pertarosana manusia yang mana yang lebih baik dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Jawabana teu aya Pak. Iwal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang yang terbaik dan orang yang nomor satu di dunia ini yang menjadikan untuk kita semua sebagai suri tauladan. Sareng urang oge ngefans teh teu aya kanu sanes deui iwal ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nalika urang terang kumaha perjalanan hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng pengorbanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang sadayana tiasa ngengengkeun husnul khuluq, akhlak anu sae sehingga urang tiasa sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam engke di akhirat anu dipika cinta ku Rasul. Oge mudah-mudahan urang sadayana ngengengkeun husnul khuluq, akhlak anu sae anu ngagambarkeun kasampurnaan setiap orang mukmin, keimanan ka Allah Subhanahu wa taala nyaeta gambarana ku akhlak anu sae. Sakitu anu tiasa kapihatur, mudah-mudahan aya guna sareng manfaatna. Hapunten anu kasuhun, bilih aya kelepatan atanapi cariosan anu sapagoda sareng manah kakira ngandoka pati simkuring lerasna di Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.